مكرم ومجد وعظيم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد. طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وغذائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشى وعمل لا يرفع ودعاء لا يسمع برحمتك يا أرحم الراحمين. وقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وقال في آية أخرى: توفني مسلما وألحقني بالصالحين. وقال في آية أخرى: ولا تخزني يوم يبعثون، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. حضرة المكرمين، أن أقسمك إليك في حرمات أن مدى مدى لمليئك والله سبحانه وتعالى. Para ajengan, para asatid, para pejabat, para sesepuh, para tokoh agama, para tokoh masyarakat, wabil khusus para panitia penyelenggara peringatan agung, peringatan mulia yang telah memperingati Isra Mi'rajnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaum muslimin wal muslimat, mukminin mukminat, nusami-sami kumpul dina ieu ayeuna. Alhamdulillah. Mahaturkeun nuhun ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Karena mangrupi di kiamat anu parantos dipaparingkeun ku Gusti Allah. Mudah-mudahan sanes unggul ka nikmatna dipaparingkeun ku manehna ka urang sadayana. Tapi di paparinan urang sanes syukur karena nikmat ka Allah Subhanahu wa taala. Oke, salawat binarang salam, mugian salalawatnya dihaturkan. Kapanutan alam, jujunan urang sadayana, kambing Nabi besar Muhammad, katut kakula warwina, para sahabat tabi'in tabi'in kumkau mahatana. Aduh mudah-mudahan, urang sadayana, dibiarkan umat mahatana. Dibiarkan umat mahatana. Diangkat umat mantan. Oke, ulang sadayana ing syafaat mantan. Khususna nalika sakaratul maut. Ulang sadayana disana ku syafaat kanjing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di alam barzah disana ku syafaat kanjing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di alam mahsyar disana ku syafaat kanjing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, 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 ya Rabbul Alamin. Dulur baraya sadayana, sadayana ngadungikeun nasihat agama sanaos sanes ahli nakimanda diajar. Sadayana nadahapun tenang kasuhun khususna ka urang dieu, wabil khusus ka tokoh-tokoh agama di dieu. Anu kahijina nyaeta sejak silaturahmi ka urang. Mudah-mudahan wasilah
silaturahmi iya Allah subhanahu wa ta'ala nurunkeun rahmat ka urang sadayana. Amin. Anu mana dina zaman kiwari masalah silaturahmi parantos dipopohokeun bahkan dikantunkeun khusus urang manusia. Padahal ancaman dikandung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu hartosna di mana-mana dina hiji riungan kasaya. Lajeng dina eta riungan teh aya dihadiran ku jalma anu megatkeun silaturahmi. Maka jadi sabab dina eta riungan henteu turun rahmat Allah. Riungan ka saya di mana-mana di hadirat ujalman megatkeun silaturahmi dina eta riungan moal turun rahmat Allah. Kusabab ayana jelma anu megatkeun silaturahmi. Jadi kade ningape ka sararea aina teh geus umum, aina teh geus pilahan, aina teh geus masyarakat. Jelma geus megatkeun tali babarayan. Naon jadi sabab megatkeun tali babarayan seueur faktorna? Seueur sababna. Mudah-mudahan urang sadayana sanes kagolong jeung jalmi-jalmi anu megatkeun tali babarayan, disingkatkeun jalmi-jalmi anu manjangkeun tali babarayan. Amin ya Rabbal Alamin. Oke, jeung kuring nembean ka dieu teh. Padahal ari ngaliwat mah minang. Ngaliwat ka pasir Koja teh minang ngan ari ka jero ka dieu mah nembean. Mari kitu mudah-mudahan nasehat anu bade didugikeun ku si kuring ka sadayana mugi asa dicatetkeun ilmu anu manfaat. Ilmu anu manfaat. Ilmu anu manfaat, ilmu anu barokah, khususna kang masih kuli umumna kang sadayana. Amin ya Rabbal. Dulur bareng yang sadayana, tos kauninga ku sadayana, dina acara Isra Mi'raj baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umumna tos kauninga, nyaeta unsur tugas di Allah. Kanggo kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngi kanggo umatna nyeta salat lima waktu. Anu mudah-mudahan urang sadayana dikalbetkeun jalmi-jalmi anu ngajagkeun salat lima waktu, anu ngahormat kana salat lima waktu. Sing bunga sing atoh pagi jeung waktu salat. Pasok baru nah urang dieu lamun panggil jeung salat subuh. Oh, ada subuh baru nangke. Kumaha lamun panggil jeung waktu bayaran bunga teu? Nah, panggil jeung waktu bayaran mah bunga. Nah, hari panggil jeung waktu salat hare-hare di dieu urang pesek. Di dia urang pariksa diri urang sadayana. Margi dulur baraya sadayana jauhkeun. Ku Imamul Haddad radhiyallahu anhu mantana ngingetkeun ad-dunya darul ikhtiar. Dunia teh tempat pilihan urang ke di akhirat. Kira-kira nalaman ku urang ditaros sadayana jalmi hayang salamet hayang cilaka. Salah ya. Anu tara salat lamun ditanya hayang salamet hayang cilaka. Sami gitu. Anu tara ngaji lamun ditanya hayang salamet hayang cilaka. Kabeh hayang salamet. Sareun teu? Aya teu nu hayang cilaka. Aya teu nu hayang dibeuleuh. Teu aya.
Dulur sadayana ieu ka hoyong urang hoyong laksana teu salamet teh. Atawa kakahayang teh kahayang ukur ngalamar ukur hayang jeung hayang we ukur mungkinan teu hoyong kitu teu tapi laksana. Allah Subhanahu wa taala maparin jalan kanggo ngahasilkeun kasalamatan. Aya jalan kadeh. Urang hayang salamet teh aya jalurna. Aya jalur salamet, aya jalur cilaka. Contoh rek ieu. Urang rek indit ka Jakarta, urang dieu lamun rek ka Jakarta ka kulon ka wetan. Kirang teu apa? Ka kulon ka wetan. Wetan. Lamun pi Bandung rek ka Jakarta ka kulon. Leres. Lawan ayeuna aya jelema rek ka Jakarta indisna ka wetan. Silakan. Uy, ka Tegal, ka Semarang, ka Surabaya. Nepi moal ka Jakarta. Lawan sababna? Salah jalur. Salah jalan. Salah jalan, ya. Urang sararea aya ka sawarga tapi teu aya dina jalur ka sawarga tapi moal. Berarti kudu kumaha atuh hirup di dunia? Kudu aya dina jalur ka sawarga. Kados teu? Insyaallah. Kira-kira jelema nu hayang ka Jakarta kalaka indit ka wetan beuki jauh ka Jakarta beuki deukeut. Tapi jauh tapi jagat. Abi tapi tah urang rada kade ni hape ka sadarea nu aya na hirup di dunia anu mana urang hirup di dunia sadarea moal lila heuh bade lah miju meunang di alam dunia moal bade anom wae di dunia teh bade jag-jag wae di dunia teh sing ingat urang sadayana teh bakal mulih ka akhirat. Sing inget. Urang mah jelema iman, beda deui jeung jelema kafir. Aye jelema kafirna, aye jelema kafir mah teu percaya ka akhirat. Tah urang mah percaya kana aya ka akhirat. Anu mana dulur sadayana kahirupan ka di akhirat beda jeung kahirupan ayeuna di dunya. Nu diudag-udag sararea di dunia aina naon? Loloban. Seseueuna nu diudag-udag sararea kaboro-boro sararea kuntingaleun sararea naon? Duit. Leres. Sok ayeuna ibu-ibu lamun aya panaosan diumumkeun jam 8 isuk-isuk di mitina. Mulai jam 8 daratang jam sabaraha? Leres teu? Diumumkan usdan dia pengawasan upamina enjik teh tabu 8 ngawinanana marupina tabu sabaraha? Nah, sejam 8. Nah, balik dalam diumumkan ku PRT isuk pageto rek aya pembagian sembako atau duit jam 8 dibagi na datang aja sabaraha? Laras sendal. Laras sendal. Lamun rek dibagi duit, papan daripada? Hayang tiba? Laras sendal teh. Nah, ari kana ilmu kana pangajian urang wani tinggaleun, keun bae tinggaleun, atoh tinggaleun, keun bae panerik tapi narika dibagi duit, urang mung tinggaleun kupan duit. Naon sabab? Ya, itu. Salat subuh belenyang ya. Eta teh kira-kira sararea kitu teh. Rugi nama nya. Aya teu ge aya. Ngan saeutik nu teu. Rata-rata nama paboro-boro dina urusan dina urusan duit. Leres. Mungkinan itu kisah.
Nah, nu jadi sabab itu teh diperiksa ku ulama. Nu jadi sabab urang teu kapita ku amal soleh khususna ngaji. Nu jadi sabab nya eta gering hatena. Jadi sabab naon? Hai urang daramang teu. Daman urang teh. Daman alhamdulillah. Nah, itu. Nu jadi sabab urang teu katarik kana amal ka saya, teu katarik teu kabisa ku amal ka saya. Teu aya sadar di antawisna nu jadi sabab nya eta hate urang teu daman. Hate urang kunaon? Sedaman gitu. Sedaman mereka bagi dua, ayat sedaman jasad, ayat sedaman ha. Ayat jasad sarehat de. Sarehat de. Alhamdulillah. Kuma hari hati. Kering. Nuyum. Sedaman. Nuyum. Naon bedana geringna hati jeung jasad. Ibu-ibu, naon bentena teh jamang biasa sareng mana? Jarang beli, cukup kujung beli nggak deh jadi apa? Bapak-bapak kumaha? Kujung beli, cekap kujung beli. Idahu al-Imam al-Ghazali radhiyallahu anhu ad-dunya darul marḍa. Dahu Imam Ghazali dunia teh tempatna jelma-jelma nu garering. Dunia teh tempatna jalmi-jalmi anu teu damang. Tadi diuringakeun teu damang teh kabagi dua. Dejamang jasad, dejamang mana. Dulur pada Ezadayana, benten dan dejamang jasad, sering dejamang mana, ari dejamang jasad, ma. Sakumari terangkan ku ulama, ilalul anzami rahmat, wa ilalul kulubi uqubah. Gering jasad, ma, bisa jadi sabab turun dan rahmat. Urang nyeri waos, asa rido, asa sabar, turut rahmat ya Allah. Panas tiris, osok panas tiris. Lamun eta panas tiris di barengan, kusabar, kurido, jadi rahmat ya Allah. Jadi panghapus dosa, jadi kiparat dosa, jadi sabar turun nah hampura ya Allah. Eta lamun kering ya, jalan. Oke, dulu sadena kering jasad, ma ayat tungtung ma. Tungtung nate maot. Kumala berurang ke nyeri hundu tuli maot, karasa kene nyeri nante. Karasa kene nyeri nante, padahal maot. Dimana orang nyeri hundu tuli jaga maot, nungit sa nyeri na maot, nyeri na hundu teh. Kusabab kasilap ku nyerina sakaratul. Maka seayah tukang nyerina sakjala sakaratul. Beda yang gering jasad. Gering jasad ma wa ilalul kulubi uqubatun. Gering hati ma beda yang gering jasad. Jasad ari gering hati mah jadi sabab ngondang siksaan di Gusti Allah. Gering hati mah jadi sabab ngondang azab di Gusti Allah. Enten teu? Benten teu? Kenapa aina nyaritakeun bab panyakit da usum aina panyakit teh nya? Ya teh dulur sadayana anu mana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sasajan Isra Mi'rajkeun mantana dibelek heula. Lajeng dicandak jajantungna
lajeng ditambi-tambi kabersihanan. Sakuma Imam Kutub Al-Habib Ali bin Muhammad Hasyim ngadaukeun, "Wa ma akhrajal amlaqu min qalbihi adan, walakinnahum zaduhu tughran 'ala tughran." Kadé tong aya kayakinan, tong aya sangkaan, yen mana kanjing Nabi dibersihan, dina sifat-sifat nu goreng aya sifat-sifat nu goreng dina mana kanjing Nabi teu aya. Paling di aya bahan-bahan wuhuh teu aya. Bahanna mah aya dan sifat manusia. Yang membongkar kesempurnaan manusia. Tapi diri kanjing Nabi teu aya kokotor sakedik oge. Daya kokotor sakedik oge. Jadi dibersihan anak kanjing Nabi diwasu cejantung napu cai zam-zam eta teh nya eta kanggo nabi-nabi kabersihan manehna kanjing Nabi Muhammad sebab mana kanjing Nabi mah tos bersih. Ia dia tak nak dekat berbelakang. Bagi warga Sarayana dulu berada Sarayana, sangka acan di Isra di Miraj Bete kanjing Nabi Teh di tami-tami kebersihan mana. Dah di dia ulama Sarayana lamun hoyong naik darajat kacimanan kurang hoyong naik usahakan hati kurang kudu berarti. Nah, tungtung hakena kotor, kaimanan amalai. Di mana kaimanan naik, amal soleh naiknya mana? Naik. Amal soleh naik teh, gara-gara naiknya kaimanan. Tak yang naik kaimanan teh di antara naiknya eta hati kurang kudu bersih dina kotor hati. Seuleu pisan kotor hati. Jadi penyakit hati mah ngundang siksaan ti Gusti. Jadi sabab cilaka umninga iblis. Iblis eta iblis. Daukeun keterangan adaukeun. Saur Imam Ghazali iblis teh ibadah ka Gusti Allah teu kirang dina 80 ribu tahun. Iblis ibadah ka Gusti Allah sabaraha tahun? 80 ribu tahun. Teu aya hiji tempat untuk dipakai sujud ku iblis. Sadaya di bapak itu sawarga. Tapi naon jadi sabab cilakana iblis? Gara-gara mukut penyakit hate. Cilakana iblis teh gara-gara mukut penyakit hate. Naon eta kumaha? Eta ibadah muda 80 ribu tahun rusak kabe. Tuh gunanya gara-gara iblis mukut penyakit hati. Nya eta gumate. Eta naon gumate. Gumate bongkar rasa. Dirina leuwih mulia dibatan batu. Dina hatena boga rasa kuring leuwih mulia dibatan batu. Kayana teh panyakit hate. Tah iblis cilakana iblis kusabab dina hatena boga rasa kuring leuwih mulia dibatan Nabi Adam. Akhirna iblis diusir ku Allah di sawarga. Iblis diancam ku Gusti Allah moal meunang rahmat Allah. Gara-gara ngukur penyakit hati. Bahaya tuh. Bahaya. Padahal ibadahnya lakukan tinggal ibadahnya sabar atau 80 ribu. Tapi kusabab ngukur penyakit hati. Eta ibadah 80 ribu tahun. Rusak gara-gara ayah penyakit hati. Jadi urang ayahnya penyakit hati. Tiga nama numpuk oleh ayat ini. Tiga nama terus. Tajam kalau para yasadayana. Kinten-kinten seurmana. Penyakit hati yang penyakit biasa. Anu tedaman mana yang anu tedaman biasa. Mana. Seurmana. Mana.
Seorang mana? Seorang mana? Anu tu damang jasad, syarat tu tu damang hati. Hati. Nau tukina. Lomba nu korok. Naon buktosna? Di antara ciri nu nyata jelma gering hatena nyaeta jelma nu kedul ibadahna. Jelma nu kedul ibadah. Kira-kira ada loba mana nu kedul ibadah jeung nu gentol ibadah? Nu kedul. Nah, itu berarti loba nu gering hatena. Di antara ciri gering hatena jelma kedul ibadah. Aing urang kedul gentol ibadah teh. Berarti loba keneh teh di mana nu gering hatena? Contoh we sa RT. Ya masih bisa itu agreng men. Kira-kira ada di mana sholat berjamaah hadir KB salawat kira-kira ke masjid? Oh. Berarti tidak? Man. Tidak. Loba mana? Nuci sholat berjamaah aja muntah? Berarti loba kere anu tidak? Tidak. Nah jangan kurang di emutan. Kinten-kinten naon untungna lamun urang hirup ngukur kedul ibadah. Rek menang naon ke dikubur. Rek nyapaatan di kedul ke dikubur. Rek nyapaatan ke di akhirat dikubur ke urang. Tapi kudaan urang sok dikukut. Leres. Masok ngukut kedul leres. Masok. Tah ciri nu nyata nu jelas jelma nu gering hatena di antara ciri nu nyata nyaeta kedul ibadah. Contoh we urang. Urang dieu osok salat tarawih kala. Alhamdulillah. Sabaraha rakaat? 23. 20 tarawihna mah. Hayu witirna sabaraha rakaat? 3. Nah, ada sabaran. Tuh. Gering hati. Ciri gering tadi. Eta tadi kan ciri gering. Milih nusa letik tidak ibadah. Terus itu. Ibu-ibu lamun ditawisan arton. 1 juta, 3 juta, 11 juta. Mana lu dicara? Tuh, udah cara gerai. Ada duit rumah. Tapi lamun misawisan sholat witir sarokaat, 3 rokaat, 11 rokaat, milih nu mana? Sarokaat. Milih nu mana, bapak-bapak? Sarokaat, kira. 3, kekemu, 11. Kita berciri, kiri, hadir. Tiba bila, tapi kaki wari, mau naik-naik, kita malas. Sholat witir mau naik. Naik. Naik 11 mau. Rugi ajar gender. Gender sabar aja kalau mau 11 rakaat. Mual ngajar-ngajar macan. Mual ngajar-ngajar macan. Tapi kembungnya nak tahu. Laras gender. Laras. Hei urang gaji hayang naik gender. Ayo gak ayah kata sholat mau naik. Saya gara-gara gering hape. Jadi wajah kabita ku ganjaran di Gusti Allah. Padahal Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak lepas Ramadan kurang 2 Ramadan sarangan tuntun sholat witir 11 rakaat tidak lepas Ramadan sarang dina luar Ramadan. Saya udah kadang-kadang paling jil sholat witir itu lama bulan Ramadan kemarin ke 2 Ramadan kemarin ayo dina duit yang gede, helowa, ayo ibadah cukup seletik, kata teh gara-gara gering, hati. Na'udzubillah min. Hayo damak ke hati urang. Hayo. Kumaha acara hayang damak, ayo acara anak ulama. Paksakeun. Na'udzu jadi sabab atuh jelema teh gara gering hatena, na'udzu jadi sabab loba kene nu gering hatena tiba-tiba nu gering jasa.
dijawab ku Imam Al-Ghazali nu jadi sabab loba keneh nu gering hatena tibana nu gering jasadna lantaran tilu sabab. Lantaran sabaraha sabab? Tilu sabab jelema nu gering hate leuwih loba tibana nu gering jasadna. Sabab nu kahiji lantaran gering hate mah teu karasa nyerina ayeuna di dunia. Bener-bener. Si kurang kalau tu nyeri kita kedua ibadah. Itu. Kenapa nyeri kedua ibadah? Itu. Sekarang. Oke. Kita menukar dua nukar hijina. Nyaita kusabab jelma nukerin hati matu rumah sagri. Jelma nukerin hati matu rumah sagri. Dikira-kira ada jelman untuk rumah sagering rekidit mua ka dokter? Mua. Badai pilari lano mua? Mua. Jalu masan ke? Gering. Gering. Kato. Tak jelman untuk gering hati dek itu, sabab nama. Terubah cari di dagri. Terbuka rasa di negeri, rek rumah haku basa, dan terubah cari di negeri. Rumah sanaknya asa jajal wajah. Ijin. Luka dua. Jangan nukerin hati lebih lomba di badan gering jasad. Lantaran gering hati mati. Karasa nyeri na ayana di dunia. Sampurang buka penyakit kopen. Karasa nyeri hati. Karasa panas tiris. Udah buka penyakit gumede. Udah buka penyakit hasud. Udah buka penyakit ria. Orang boga penyakit lupa-lupa, penyakit hati. Kuma karaos teh nyeri naik dari dunia ke karaos. Iraha atau karasa na nyeri na penyakit hati nalika ayah di alam kubur. Di mana ke ayah di alam kubur, dirinya bakal ngarasakan bahaya na penyakit hati. Ini ada karaos. Beda aja penyakit biasa, leres. Lamun urang nyeri waos, karaos nyunjuran teu. Karaos. Urang nyeri patuangan, karaos mulut teu. Karaos. Beda jeung urang di mana gering hate. Urang kadul ibadah, kumaha karasa para tiris teu? Henteu. Hari-hari we. Jiga nu teu gering padahal mah gering teh. Ya. Karaos. Nu katilu dulur sadaya pangna jelema anu gering hate leuwih loba tibana nu gering jasad. Lantaran dokter na heseng. Antara nama? Dokter na. Dokter na heseng. Heseng beda juga penyakit biasa. Penyakit biasa tu lupa sakit teh tu lupa seluruh. Eta teh jam mubarak biasa, mubarak mata, mubarak cepil, mubarak lampir, mubarak mubarak biasa. Tapi pilarian kurang dokter hati. Nu jadi sabab bagerna hate urang, nu jadi sabab benerna hate urang, nu jadi sabab hate urang sadayana ingat ka Gusti Allah. Kartos. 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 Ku sabab jelema nu geringna teu rumah sagering. Tuluy akibatna teu karasa ayeuna di dunia. Tuluy dokterna hese. Kumaha kira-kira nata? Pasien nu kitu kira-kira nata tambah parah mah penyakitna. Aya pasien teu rumah sagering padahal gering. Kira-kira nata penyakitna tambah parah mah? Parah. Tak urang sadayana usahakeun cing darah mah manah urang sadayana. Ku barokah na ayeuna urang hadirna di acara nyuhunkeun ka Allah Subhanahu wa taala cing dibabaran kasehatan. Zahiran wa batinan. Kesehatan jasad, kesehatan mana. Amin ya Rabbal. Amin. Kartos. Kartos. Amin. Kartos. Itu. Jadi, kumaha atuh dulur sadayana hayang damang teh. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngadawuhkeun nasapari keterangan, alaikum bimujalasatil ulama wa istima'i kalamil hukama. فإن الله يحيي الأرض الميتة فإن الله يحيي القلب الميتة
binuril hikmat kama ya Allah baitada biwa ilmatar bima ilmatar. Di antara jalan supaya hati orang hirup, supaya hati orang bener, supaya hati orang bener, sing daek tuang riung jeung para ulama. Ulama angkat ka paraos. Sa RT nu ngaji sabar urang? Duaan. Sa RW nu ngaos sabar urang? Dua. Eta teh teu darawang kitu. Sangan. Ari jasana madal mangan eta. Hatena teudah. Sedapang hatena. Kusabab kering hatena. Sanajan paharup-harup yang masikin. Tetepi ke masikin. Anehnya. Beres. Laras. Padahal mah paharup-harup yang masikin. Masikin. Padahal mah panggir-ingir yang masikin. Sah. Kusabab hatena kering. Eta terfungsi tepi ke masikin. Padahal ukur saleng. Kah. Lengka dua lengka. Di udang sadaya dan di ebutan majlis-majlis taklim di udang alhamdulillah seur lalu sudah saras sabarak yo ibu-ibu lah berbeda kawan 2 meter paling kisah barang jaman bahula jaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bade akad ka pangawasan teh mang kilo-kilo sababara kilo papa bade akad ka pangawasan. Di deket-deket ke desa majlis salim ku Allah ka urang. Tapi nu mahal nya eta taufik ti Allah Subhanahu wa taala aya jeung urang hayang hadir dina majlis el. Naon turun gunana majlis el hudur sadayana di antawisna di mana jelema hakena geus bae tuluy daek buang riung dina majlis ilmu ruang riung jeung ulama ngupikeun nasihat-nasihat agama. Allah bakal ngahirupkeun eta hate nu geus bae tadi teh. Amin. Terang hate nu bae kumaha ibu? Hate nu bae teh di antawisna ulama ngeningakeun wa min alamati mautil qalbi adamul husni ala ma fataka min at-ta'ah wa tarkun nadami ala ma fa'altahu min wujudis salah. Ciri jelema nu hate na bae, hate na jadi bangke, nyaeta teu ngarasa sedih. Ngarasa kaduhun ku sabab tinggal ibadah ka Allah. Urang ka kaduhun teu lamun tinggal ngaji. Tah eta bae. Tuluy di mana urang tinggal salat berjamaah bapak-bapak, masuk kaduhun teu. Tah eta. Wa min golongan golongan paeng hate. Jadi di antara jelema nu pae hatena teh jadi pedagog hatena dulur sadayana wa inna ab'ada qulubin nas min rabbina rahim qalbun qadi jelema nu hatena jauh ti Allah di antara jelema nu pedagog hatena. Di mana hate jelema pedagog? Hate jelema geus eta hate jauh ti rahmat Allah Subhanahu wa taala. Hayu urang hayang hate urang jauh ti rahmat Allah. Hayang jauh ti rahmat Allah teh. Na'udzubillah min usahakeun hate urang sing hariru. Hate urang di darawan, ya, usahakeun. Di antarana ku hadir di darimlan ilmu mupikeun nasihat-nasihat agama. Yang ayeuna mah dulur sadayana dararekeun ka disalih dibabarikeun ku Allah. Padahal utlubul ilma walau bisir. Kudu nyiar barane kana ilmu sanajan ayeuna eta ilmu di negeri Cina. Tapi alhamdulillah ilmu nu wajib, ilmu nu fardu ain teh geuningan aya na di pikir imah ngawurkeun teh. Alhamdulillah. Kari gehna kari akan. Tapi abot bisa dalam sadayana keur jelema nu gering hate, keur jelema nu teu meunang taufik hidayah. Hidayah. Jadi urang gede usahakeun. Dua miliknya para ulama bahkan diancam bukannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al jahil aduullah walau kana abidan wal alim habibullah walau kana fasikan. Jelema nu bodoh anu ukut bodoh teu daek ngaji teu daek nian ilmu teu daek nasihat ka deungeun nasihat teu daek nian ilmu jelema nu kitu dihariwangkeun doa kanjeng Nabi
Cuma yang ilmu di Allah. Malah ayah. Nu cara ngaji mau ngacu. Nu cara ngaji mau ngacu. Dan siun di ilmu Allah. Tegasnya jadi balas se. Di mana kurang boga anak-anak kurang cara ngaji. Mulai kurang diantil. Berarti nu jadi indung bapak. Ridho anaknya saya jadi musuh Allah. Ridho ibu anak ibu jadi musuh Allah. Kumaha kebimna ngaji tarara. Kadek tobi antap. Namun urang menjadi indung bapak ngantap menjadi anak. Maksiat terina ninggalkan kewajiban di Allah usus dan pengajian. Sedaik ngaji berarti entah indung nukitu bapak nukitu. Ridho anak ngaji laka. Ridho anak ngaji di balas setan jadi musuh Allah SWT. Kisar-kisar kurang ridho. Imah kurang kati cakut di kujal malu. Kali musuh kujal Allah. Wari itu, wayana, urusan dia. Itu dari itu jadi salah kita ya. Tongan tempat majikan sedengar ngaji. Wayana jadi salah kita. Kudu ngawurkan pamajikan, namun bisa. Itu tidak bisa di salah kita di rumah itu. Babarengan angkat kapal ngawur. San. Sebab di mana-mana salah itu dari ngawurkan pamajikan na ayuna di dunia. Bari eta pamajikan na tetap ngaji di atas. Di an, nukitu salah ingat gemo dosa gede ke dina buat dia. Ibu-ibu sok diurukan dalam kesalahan kita. Surat ibu-ibu. Tara. Ibu-ibu sok minta diurukan dengan salah kita. Paliter ibu-ibu. Sawara atau diurukan salakina yang sementara diurukan bu salakina agen saruana saruana sama jadi dua lah ibu-ibu hayang salakina sarapan ke di akhirat lagi si ayuna sudah kawurukan ke ibu-ibu lagi kak abisah yang tiada lelah ibadah lagi nyak etapet jelma anunya anu jadi salah di mana ayuna ibu doraka diantap nemong-nemong orang ibu ternyakan jadi salah berarti ibu atau salah ngaji bodoh orang gede kayak ini apa kira la ya Allah adun bidan bin aqlama min jahalati ahli saya dosa di antara islam lu gede ini apa kiamat secara dosa jelma nu ngantep pamajikan bodoh dan ngerti karena rusak agama kesalahan kain aja jelma pamajikan ngantep dorakan jadi salah. Salah tinggal terdorakan jadi pamajikan. Pamajikan nemong-nemong orang diantap ku salah kita. Bahkan di modalan ku salah kita. Yang nemong-nemong orang. Berarti begitu salah kita. Rek nilangkah ke menjadi pamajikan. Dunia akan menjadi pamajikan. Atau pamajikan rek nilangkah ke di akhirat. Na'udzubillah min. Kira-kira nak urang resepkan salah kita. Anu rek nilangkah ke urang ke. Na'udzubillah min. Mudah-mudahan mengalah diri dia. Caroge-caroge. Nah, bojo-bojona sing leres-leresnya karena Allah Subhanahu wa taala. Tapi itu ancaman di jungjunan. Walau kana abidan dau kanjeng Nabi, jelma nu mungkut bodoh, nu tara ngaji, sanajan gatol ibadah, eta teh jadi musuh Allah. Sebab ibadah na ge ibadahan, salatna soho, dan teu make el. Tah aya da hukum di dia aya ajengan aya tempatna tuluy urang aya umurna aya sehatna aya waktuna aya sagalupana usahakeun ieu kanikmatan urang gunakeun jaga hasilkeun ilmu syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wal alimu habibullah walau kana fatikan jelma anu boga ilmu diangkat derajatna ku Allah jadi kanyaan Allah kadeudeuh Allah. Hayo urang jadangkannya Allah. Hayo jadangkannya dengan Allah. Urang hirup kudu make el. Kudu boga el. Sabab kataku adulur sadayana. Lamun teu dibarengan ku elmu. Eta takwa ku diterima ku Allah subhanahu wa ta'ala. Katakuan urang ke Allah. Lamun teu dibarengan ku elmu. Mua ditampi ku Allah subhanahu wa ta'ala. Maka kajidah pisan bahaya. Jelma anu gedek nyar el. Elmu. Bahkan di hari wangkan dulur sadayana
di harimau kendial manu dedek tiar ilmu kendalan ya eta bakal nganggap wajib kanan orang A bakal nganggap maksiat kanan kewajiban dianggap nanti jadi wajib orang A namun itu ngalakonan orang A di desa eta na'udzubillah min bahkan upang hariwang-hariwang nanti nanti dari diri wajib para ulama dedek ngaji teh ya eta jelman bodoh ngukut kebodohan ada ke rumah tak ada nabi dekarat tak iman Islam nabi cokol tidak awakna kusabar kenyawa diri nabi ngalakonan dorak adorak anugerah dari Allah subhanahu wa ta'ala na'udzubillah min jadi sekitarnya awak itu iman dia ayah jauh ngecoklo padahal kusabar ngalakonan pamurtadar ngalakonan kamu syirikan na'udzubillah min gara-gara dorak kabodoh bodoh. Jadi secara lihat tau ngukut bodoh. Kinten-kinten. Namun orang ngukut bodoh. Kengeng naon di usia Allah. Teknya patan si bodoh ke dikubur. Wah. Ah, naon untung. Ibu gaduh minantu bodoh. Datang calon minantu. Bisa naon siang mana ya teh. Abdi mahmur gaduh bodoh. Atau ibu gaduh bodoh minantu. Wah. Pokoknya bodoh mengaruh tak. Di dunia ada ngaruksak, di akhirat lagi ngaruk. Ibadah ngaruksak, amal kehadiran ngaruksak, gara-gara ngukut boh. Di antara nungah halangan karena ibadah teh, jelma sedai ibadah teh, di antara naku sebab ngukut bodoh. Di mana kurang nyaho, tetapi untung, pirang kusut kabita. Di mana nyaho, kurang teh, tetapi kecilakan, pirang kurang rek. Hayang nirakatin manis, lamun. Hati orang bersih, hati orang terkagodan kesyirikan. Mudah-mudahannya, sadayana, orang dia khususnya dulu-dulu di dia sadayana, singkir sah angkat kapal mahusan, ngahadiran majlis-majlis ilmu, oke mudah-mudahan kuberkahna, hati dina iriungan, orang senasin disehatkan ku Allah Subhanahu wa ta'ala, utamina sehat mana orang, ya. Sing sehat mana urang, sing damang mana urang. Nyata ku hadir na pangausan, ku ngumpikin nasihat. Oke, ku mangrupi-rupi amalkan layan amin. Ya Rabbal. Alhamdulillah. Disimpuring, maaf panjang lebar. Ada putaran kasuhun. Umpami dina yariungan. Ayah kalas kasayana nasi disampiku Allah subhanahu wa ta'ala. Umpami dina yariungan. Ayah kalas patah-patah. Ku dihajak putar kajak. Dini hapusan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Oke, disimpuring ulang. Kata daya rawat jiwa. Pergi ulur-ulur baraya dina wengi ayeuna wengi ahad ayeuna dina wengi ahad.